Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimuliakeunana, anu kalintang didoakeunana, oge kalintang diharapkeun pisan doana. Alhamdulillah, urang syukur ka Allah ku ayana urang masih dipaparinan yuswa dugi kadangat ayeuna, anu mana seueur dulur-dulur urang anu ku Allah Ta'ala langkung tipayun dipunut dina yuswa anu sajajar jeung urang atanapi sanapun urang. Allah maha kersa berbuat sakersana, ngatur segala rupa perkara makhluk sakersana. Maka daya deui sikap anu pantes ti makhluk anu teu daya teu upaya ketika kenging nikmat tinu nyiptakeunana tinu maparinanana angin syukur kanu maparina. Muji kanu maparina. Oge taat kanu maparina dina ngagunakeun nikmat sesuai sareng anu dikehendaki kanu maparina, yakni diangoku maula kanu maparinan. Urang syukur ka Allah atas sadaya nikmat anu kurang sadayana teu mungkin tiasa kaitung, sehingga dina syukurna oge teu mungkin urang tiasa syukur anu sampurna. Walaupun urang diparentah ku Allah kudu syukur ka Allah nu sabener-benerna.
Salajengna urang sadayana wajib langkung syukur ka Allah ku hidayah ti Allah, pituduh ti Allah ka Allah, pituduh ti Allah karena segala hal anu dipikaridho ku Allah, karena segala hal anu dicintai ku Allah, pituduh ti Allah karena sadaya aturan-aturan Allah, pituduh ti Allah karena ngalakonan naon bae anu diparentahkeun ku Allah oge nebihan tina naon bae anu dilarang ku Allah. Pituduh ti Allah karena kasalametan, kabagjaan, kamuliaan anu hakiki anu abadi. Pituduh ti Allah karena asrar oge hikmah-hikmah anu ku Allah Subhanahu wa taala teu dipaparinkeun angin ka hamba-hambana anu terpilih. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Dugika puncakna pituduh teh nya eta ma'rifat ka Allah. Kalawan ma'rifat anu sampurna. Pituduh ti Allah karena akhlak anu terpuji. Tiasa berakhlak kalawan akhlakna Allah. Tiasa berakhlak kalawan akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhlakna para kakasih Allah. Ya hidayah sangat luas. Oge sampurnana hidayah eta sampurnana nikmat. Sampurnana darajat. Kurangna hidayah, kurangna nikmat, kurangna darajat. Maka makna doana kakasih-kakasih Allah ka Allah nyuhunkeun disampurnakeun nikmatna, maknana adalah nyuhunkeun disampurnakeun hidayah. Makna Rabbana atina fid dunya hasanah, Gusti parinan abdi hasanah kasaean, nyaeta hidayah. Karena lamun teu aya hidayah moal jadi kasaean. Ketika urang kengeng nikmat ya Allah, dipasihan jasad, dipasihan roh, umur panjang bari cageur, jag-jag waringkas bari pinter, lobak libuk loba lau, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, si jabrik di pipir, si jamrong di kolong, ya gitu. Lauk sing garu dibeg di balong. Tapi lamun teu boga hidayah lain hasanah eta teh. Tong dianggap hasanah. Fir'aun dibere eta kabeh. Karun dibere eta kabeh. Kafir dibere eta kabeh. Tong dianggap hasanah. Setan ge dibere. Tong dianggap hasanah. Dibere pinter, dibere gagah,
sakti mandraguna uruh sadurung winara. Ya, dibere kasep gelis, dibere sohor, dibere pangkat jabatan, dibere pinter, dibere bunghar, dibere panjang umur. Apakah etano disebut hasanah fid dunya? Lain. Lain hasanah. Seutik oge uwa hasanahan. Hasanah mah ayana dina hidayah. Nikmat saeutik, duit saeutik, penghasilan saeutik, rupa pas-pasan. Ya kan? Atawa rupa goreng patut umpamana, tapi lamun boga hidayah ti Allah Taala, eta kabeh jadi hasanah. Duit nu saeutik hasanah. Awak rumangieung, gitu kan? Hasanah we. Kajen teuing gering namprak tapi aya hidayahan. Hasanah we. Cimut. Kajen teuing gering namprak, kan? Sangsara balangsak. Teu harta, kan? Teu harti dina urusan dunya. Teu pangkat, teu jabatan. Cacah kuricakan, kan? Pangkatna si parang jeung si pacul. Tapi lamun kengeng hidayah ti Allah, eta kabeh adalah hasanah. Seutikna hasanah, lobana hasanah. Kangjeng Nabi Ayyub alaihi salatu wasalam waktos di paparinan, teu damang ku Allah Taala, hasanah dina teu damang naon. Hatta sagala balai musibah anu ditimpakeun ka jalma-jalma anu meunang hidayah, eta kabeh hasanah. Numawi para wali Allah, kakasih-kakasih Allah, najan dipaparinan balai ku Allah, keukeuh we ucapanna teh alhamdulillah. Hatur nuhun Gusti. Tuh. Ari menang hidayah mah kitu. Nepi ka musibah oge nikmat we. Lain dianggap nikmat. Ai dianggap nikmat mah boleh jadi eta teh lain nikmat. Ngan dianggap nikmat ku urang, gitu kan? Tapi bener-bener diyakini eta musibah teh adalah nikmat. Sebab moal aya jalma anu naik pangkat tanpa diuji. Maka ketika diuji, ujian adalah nikmat. Karena rek ditaekeun pangkat, semakin seueur ujianana, semakin berat ujianana, semakin naik pangkatna. Numawi dina keterangan didaukeun asyaddul bala'i 'alal anbiya. Ari pang berat-beratna bala, balai musibah eta ka para nabi. Numawi dina keterangan deui, innallaha idza habba 'abdan ibtalahu. Di mana Allah Taala cinta ka seseorang hambana, maka Allah masihan bala. Yakni ujian. Lajeng Allah ngadawuhkeun dina Quran, afa hasiban nasu? Hah? Terus ayut roku ahasiban nasu? Baha? Eh? Afa hasiban nasu ayut roku ayakulu amanna wahum la yuftanun. Nah jalma-jalma maranehanana nyangka sabada maranehanana ngomongkeun kuring beriman, geus kitu maranehanana nyangka moal diuji, moal dibere bala. Bala teh nyaeta ujian.
Oge dawuhan Allah dina Quran. Am hasibtum am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wadh-dharra وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب tadi na surat Al-Baqarah. Anu tadi ayat pertama dina surat Al-Ankabut. Ahasiban nasu ayutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Ahasiban nasu nah jalma-jalma ngareken nyangka ayutroku ayyakulu amanna rek dibiarkan maranehanana ku Allah ngomongkan kuring iman dibiarkan wahum layuftanun bari moal diuji artina tongareken kitu kabehana gerek diuji ku Allah rejeng dina Al-Baqarah am hasibtum antadkhulul jannata walamma yatikum mathalul ladhina khalau min qablikum masadhumul ba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yakulal rasulu walladhina amanu ma'hu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Nah aranyin kabeh boga sangka rek asup kasawarga jol ngeg geloyeung asup ka sawarga. Wala mayatikum mathalul ladina khalau min qablikum bari santumiba ka aranjeun kabeh warna-warni ujian seperti anu geus tumiba ka jalma-jalma nu samemeh aranjeun kabeh. Ya, tingali jalma-jalma nu samemeh aranjeun kabeh para kekasih Allah, hatta para rasul, para nabi alaihi salatu wassalam, para sahabat, keluargana, teras kadieuna para tabi'in, para tabi'i tabi'in, para wali-wali Allah, para ulama Allah. Naon utumi bakaranjeuna dina waraning musibah masadhumul ba'sa wa dharra warna-warni karupakan, warna-warni kesulitan, warna-warni ujian, cobaan. Wazulzilu digonyang-ganying aranjeunanana ku Allah diuji. Hatta yaqulur rasul sehingga utusan Allah ngagoak ka Allah. Walladzina amanu ma'ahu oge jalma-jalma anu beserta utusan Allah ngagoak ka Allah. Kumaha ngagoakna kieu mata Rasulullah, ya Allah, iraha kaulanun sumping pertolongan gamparan.
iraha sumping pertulungan Allah nembe ku Allah diwaler. Ala inna nasrallahi qarib. Sing inget saenyanya napi tulung Allah qaribun, eta kacida deketna. Sadaya diuji ku Allah Ta'ala. Maka jalma-jalma anu ngerti dina ieu bab, sagalana bakal jadi hade nutubiba kana dirina. Datang nikmat jadi hade sebab diamparan ku syukur. Datang balai warna-warni musibah jadi hade sebab diamparan ku ridha, ku sabar. Jalma mumin serba hade. Dibere cager hade, dibere gering hade, dibere benghar hade, dibere sangsara hade. Malah dibere hirup hade, dibere maut hade. Ia jalma anu iman ka Allah. Naon sabab? Karana didinya ayah hidayah. Maka jalma anu menang hidayah di dunia, eta hartina jalma anu menang hasanatan fid dunya. Maka makna Rabbana atina fid dunya hasanah, gusti parinan abdi kasayan di dunya. Naon kasayan eta? Sadayana para solehin ngamaksud kana kasayan lain loba duitna, tapi hidayah nati Allah. Lain cagerna panjang umurna, tapi hidayah nati Allah. Di mana geus aya hidayah ti Allah? Boga duit saeutik, boga duit loba, eta kabeh jadi kahadean. Di mana geus kenging hidayah ti Allah? Dipasihan gering, dipasihan cager, tetap jadi kahadean. Pondok umurna, panjang umurna jadi kahadean. Eta kabeh jadi hade. Anu mana hadena di dunia ieu, eta jadi tanda hadena di akhirat. Hartina sahajalma anu ku Allah Ta'ala di dunia na teu dipasian kahadean, ieu totonen di akhirat moal meunang hasanatan kahadean. Jalma anu di akhirat rek meunang hasanatan kahadean, maka di dunia ku Allah Ta'ala dipasian kahadean. Naon kahadean anu dimaksud? Nyaeta hidayah ti Allah Jalla Jalaluhu wahda. Dimana di dunia dipasihan hidayah, maka ku Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat dipaparinan kahadean. Anu mana kahadean di akhirat? Segala warna-warni nikmat oge penghormatan ti Allah, darajat anu lur dimungguh Allah Jalla Jalaluhu wahda. Dugika asup ka surga na Allah, abadi di surga na Allah, tiasa tepang sareng Allah. Ya hasanah di akhirat anu pang puncak-puncakna, nyaeta tiasa tepang sareng Allah. Ketika ahli surga geus aya di surgana, ku Allah dipaparinan kasempetan kanggo ningali kana zat Allah Jalla Jalaluhu wahdah nu mangrupakeun puncakna kanikmatan. Daya puncakna kanikmatan surga, angin ninggalkan zat Allah Jalla Jalaluhu wahdah di surga. Maka sakabeh kanikmatan surga eta kabehanana teu aya naon-naonana lamun dinisbatkeun kana nikmat ninggalkan zat Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Maka para kakasih Allah anu ngarti dina ieu masalah, di dunia anu disuhunkeun teh hayang tiasa ninggalkan zat Allah Jalla Jalaluhu wahda. Hayang abadi salalawasna ninggalkan zat Allah Jalla Jalaluhu wahda. Sakumaha anu disuhunkeun ku aranjeunna di dunia, nyaeta ati hayang ma'rifat ka Allah Jalla Jalaluhu wahda. Karena di mana ati bisa ma'rifat ka Allah, eta jalma anu hatena ma'rifat ka Allah, ku Allah dipaparinan kanikmatan di dunia anu teu aya bandinganna. Nu teu aya bandinganna sakabeh kanikmatan dunia bakal leungit kabehanna.
dibandingkan jeng nikmat ma'rifat ka Allah jalla jalaluhu wahdah. Are eta geuning ku urang karasa hayang ma'rifat ka Allah teh mini ripuh. Ibadah ripuh, segala ripuh, zikir ripuh, maca Quran ripuh, apan acan nepi kana ma'rifatna. Jalma anu can nepi kana ma'rifatna, manehanana masih keneh aya dina wilayah kamakhlukanana. Manehanana masih aya di alam anu handap. Maka ketika manehanana hayang ma'rifat ka Allah, kusabab aya keneh di alam anu handap, alam anu mana ati manehanana condong keneh kana dunya, masih keneh napak dina atina kenikmatan-kenikmatan dunya, sehingga dambaanana adalah kenikmatan-kenikmatan dunya, masih aya cinta kana dunya, maka di mana rek pindah kana alam anu luhur, kana martabat anu agung, kapaksa kudu merangan heula ieu, nyageurkeun heula jiwana, sinangareret atina ka Allah jalla jalal wahda siang jeung wengina, sina zikir ka Allah jalla jalal wahda setiap saatna, setiap nafasna, sina apalun ati, sina neutup kana keagungan Allah jalla jalal wahda dina sagala gerak gerikna, maka bakal berangsur hatena, sabada hatena tawajjuh ngahadap ke Allah jalla jalaluhu wahdah, hatena mulai tengareret kana dunya, mulai leungit rasa nikmatna dunya, mulai pindah ku Allah digentos, kurasa zikir ke Allah, kurasa nikmatna ku maula ke Allah, kurasa tiasa caket sareng Allah, tiasa munajat ka Allah jalla jalal wahda, semakin leungit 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 rasa nikmat duniawi, condongna ati kana dunya, semakin berganti ku nikmat anu sakabeh ahli dunya moal aya anu bisa ngasaan, moal aya anu bisa ngarasaan, karena nikmatna caket sareng Allah jalla jalaluhu wahda, karena nikmatna munajatna ka Allah, emutna ka Allah jalla jalaluhu wahda, oge nyaksina hate karena nur tajallina Allah jalla jalaluhu wahda. Di mana geus nepi ka dinya, maka ngareret karena dunya kabehanana bakal kaambe bau bangkena anu menyengat, bakal katingali rujitna dunya, bakal katingali hinana dunya anu teu aya bandinganna, bakal bijil ngewa kana dunya cinta ka akhirat. Tidinya ruhna bakal ajol-ajolan hayang gok sareng Allah jalla jalaluhu wahda. Nah ieu jalma anu saperti kieu, di mana rek balik ka Allah subhanahu wa ta'ala, balikna adalah mangrupakeun pangulem ti Allah. Allah ngulem kanggo patepang sareng anjeunanana, dek ditepangkeun ku Allah kamantenanana, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbik radiyatan maradiyah fadukhuli fi ibadi wa dukhuli jannati. Ya ayuh Tuhan nafsul mutmainnah, he hamba kami, jiwa anu tenang, naon anu mutmainnah teh, anu tenang, tenang ku naon, tenang ku eling ka kami, tenang ngarasa nyaman ku deket jeung kami, ngarasa nikmat bahagia ku madep ka kami, tawajuh atin anyeun ka kami, mutmainnah ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, hartina mutmainnah teh kitu, jelema teh mutmainnah teh rupa-rupa, aya mutmainnah ku duit,
eta lolobana jelema. Lamun menang duit, menang arisan, mutmainnah atina. Naon mutmainnah? Tenang, bahagia. Kan? Ayeuna mutmainnahna di mana boga awewe, boga lalaki, boga salaki. Aya anu mutmainnahna teh bisa nyandung. Jadi teu bisa can bisa nyandung mah teu mutmainnah atina teh. Kan? Aya anu mutmainnahna teh boga jabatan. Aya anu mutmainnahna teh meunang pujian ti jelema. Aya anu mutmainnahna teh macem-macem mutmainnah teh. Ta inu dimaksud mutmainnah nafsul mutmainnah naon mutmainnah nu tenang damai kitu kan hatena teh kan kunaon eta damaina teh billah ku Allah yakni ku Allah tu bil qurbi minallah ku ayana caket sareng Allah nikmat ku ayana tiasa nyaksi kana cahaya tajalli Allah nikmat ku ayana emut ka Allah hubungan sareng Allah muamalah sareng Allah nikmat ku ayana ku maula ka Allah nikmat pan urang mah pahit eta teh bawa dikir mutmainah henteu pahit kan dibawa salat mutmainah henteu henteu ngan lamun urang meunang duit mutmainah hati urang kan mata loba nu bertanya-tanya naha kumaha ieu hartosna ari kana dawuhan Allah iman yakin tapi abdi teu harti jeung sulaya jeung nu karanapan ku jisim abdi sabab Allah da dawuh kieu dina Quran ala bi dzikrillah tatmainnul qulub sing ingat dawuhan Allah ala sing ingat bi dzikrillahi hanya ku eling ka Allah wungkul tatmainnu bisa mutmainnah bisa tenang bisa damai al qulubu pirang-pirang hate geuning ku abdi hate dibawa zikir kala kapait dibawa zikir kala kapalau peuheur karasana teh kan peuheur karasana teh leuwih pait tibatan ngagegel patrawali alah paitna luar biasa dilobaan teh zikir kala kabeki pahit dilobaan maca Quran beki pahit dilobaan salat beki pahit ari ka Allah percaya ieu teh tapi naha bet kieu teu ragu kana dawuhan Allah yakin ngan ieu teh abdi hayang harti cenah kumaha da nu karasa ku abdi mah dibawa eling ka Allah teh lain tenang kalakah pahit. Ah. Kumaha maknana? Maka dijawab ku para ulama-ulama Allah. Hartina pangna urang pait dibawa zikir ka Allah padahal Allah mangajangjikeun bakal tenang ati urang mun dibawa eling ka Allah. Nu jadi sababiah hiji karena urang masih bodoh keneh ka Allah. Sahari Allah. Cik sing ngarti heula, sahari Allah teh atuh. Manya urang nepi ka kapengpeongan ku awewe bari rana. Bari boga anak reuay. Gen? Bari geus kolot. Nepi ka rek dipiceun boga pamajikan oge anu geus nyaah mang puluh-puluh taun ka urang nu ngurus ka urang puluhan taun. Nu ngurus ka anak-anak urang. Bari urang geus boga anak teu direret eta. Kana jadi anak ka jenteng rek miceun nu kolot, ieu nu ngora aye pake nu ngora teh kolot teh sarua. Ngerti kan? Tuh. Nah, ieu teh dibawa dikir teh make jeung pahit nya. Pahit. Ya, karena naon bodoh ka Allah.
Kakaraknya ho nikmatna deke jeng awewe jeng lalaki. Kakaraknya ho nikmatna boga duit, nikmatna boga dunya, nikmatna jadi pejabat, nikmatna dipuji jelema, nikmatna itu tuh ulin ka pantai gitu kan. Nah, nikmatna itu nikmatna ieu canyahun manehanana kana indahna Allah. Padahal kabehana kaindahan makhluk eta teh kebul tina kakawasaan Allah. Kabeh nu diagung-agung, oh nu dipuji-puji, kaistimewaan makhluk naon bae nu dipuji-puji ku jelema, eta kabeh kebulna tina kakawasaan Allah. Kebulna tina kakawasaan Allah. Jelema muji-muji nu pinter karena kapinteranana meunang saha eta pinter. Salam dunya loba nu pinter meunang saha eta pinter. Teh. Bisa nyeun itu bisa nyeun ieu wah nepi ka dipuji-puji sadunya. Kabeh pada muji hayang niru hayang mengikuti kana manhajna, hayang ngikuti kana pola hidupna karena kacerdasanana, teu kan? Menang saha eta pinter. Menang saha eta bisa. Menang saha eta awakna jeung ruhna. Menang saha eta uteukna. Menang Allah kabeh. Ari alam dunyana menang saha. Menang Allah. Tanagana menang saha. Kahayangna dina ati menang saha. Allah. Kabeh nu saha. Nu Allah. Kakaraknya ho kebul tina damelan Allah, kakawasaan Allah, geus kapengpeongan ku eta kebulna ku sabab bodo kana kaagungan nu ngadamelna. Weleh, teu hayang, teu kabita, teu kapelet ku nu ngadamelna mah. Taya ciri naon? Ciri bodo ka Allah Taala. Jadi nu sok jadi pait teh karena masih keneh bodo ka Allah. Ya. Canyahun saha Allah. Kenapa? Mata kudu dibulak-balik, dibejaan, diingetkeun, dirasa-rasa, dihayati. Kula warga anak kabeh kudu dibejaan terus. Jalma-jalma kabeh kudu dibejaan terus diingetkeun. Sahari Allah teh. Sahari Allah teh. Sari Allah teh terus. Karena lamun jalma atina geus nyaho ka Allah akan berubah kabeh, sakabeh ibadah nanu tadi napai jadi amis kabeh. Naon bae nu pait dina ibadah kabeh bakal berbalik jadi amis ketika hatena ningali bentak hatena kana agungna Allah. Karena maha sempurna na Allah, karena maha suci na Allah, tina segala sifat kekurangan. Mata kuncina di dinya, kuncina dina tauhid, kuncina di dinya ta, dina nyahong ka Allah, jalla jalaluhu wahida. Allah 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 Allah. Ta ari hartina zikir ka Allah teh lain mengucapkan jenengan Allah, lain ngagoak ngageruan kalawan nyebat-nyebat asma'na Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Al-Malik, Al-Qudus, Al-Salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lain zikir ka Allah teh, eling ka Allah teh, mimitina eta ati sing nyahu heula ka Allah. Sok eta ku ati kanyahukeun Allah ta eling ka Allah teh kitu kanyahukeun sahari Allah. Allah teh zat anu wajib ayana anu persifat kalawan sadaya sifat kasampurnaan anu maha suci tina sakabeh sifat kakurangan. Sok ta kanyahukeun ku ati urang ta eling ka Allah teh kitu. Eta mimitina eling ka Allah teh. Eta mimitina eling ka Allah. Geus kitu tuluy sok tapakuran sakabeh dadamelan Allah.
anu kabeh ieu dada melawan Allah tiwit diri urang nepi ka nu sejena eta kabeh kebulna tina kakawasaan Allah. Eta kabeh kebulna tina kersana Allah. Eta kabeh diawasi ku Allah, kabeh diurus ku Allah, ditingali ku Allah, dikuping ku Allah, diraksa ku Allah Ta'ala, dirajai ku Allah Ta'ala. Kabeh makhluk aya di payunan Allah Jalla Jalaluhu Wahda. Di mana bae makhluk aya, kabeh aya di payunan Allah, disaksi ku Allah zahirna jeung batina. Sakabeh nikmat anu ku Allah dipaparingkeun ka kabeh makhlukna, Allah nu ngadamel, Allah anu ngatur, Allah nu nyumpingkeun. Sakabeh rahasia nu aya dina ciptaan Allah, Allah nu ngadamel eta rahasia. Sakabeh hikmah nu aya dina damelan Allah, Allah nu ngadamel eta hikmah. Allah nu maha berhikmah, yakni nu berbuat kalawan hikmah, ngadawuh kalawan hikmah, ngalungsurkeun aturan kalayan hikmah, merintahkeun kana mangpirang-pirang perintahanana kalawan hikmah, ngalarang hamba-hambana tina ngalakonan mangpirang-pirang hal nu dilarang ku Allah kalawan hikmah. Teu aya kan satupun anu diperbuat ku Allah, anu diperaturkeun ku Allah tanpa hikmah, kabeh pinuh ku hikmah. Tah nu disebut eling ka Allah teh kitu. Tuluy ngalanyepan naon-naon kasayan Allah anu ku Allah dipaparinkeun ka diri urang nu hubunganana jeung urang. Eling ka Allah teh kitu lanyepan. Ya awak kabeh roh kabeh ti Allah Ta'ala. Kenging Allah sadayana. Sehat jag-jag pinter segala rupa. Panon jeung bisa ningalina. Celibing jeung bisa ngadengena kabeh jeung kebutuhan-kebutuhanana ieu sadayana kenging ngadamel Allah, ieu sadayana kasayan Allah, ieu teh wujud welas asih Allah. Teu dipenta ku urang. Allah masihan. Memeh Allah marentahkeun ka urang kudu menta teh Allah teh geus masihan ti payuna oge. Lamun urang teu menta ka Allah salalawasna keukeuh ku Allah mah rek dibere. Da Allah mah miwarang ka urang menta teh lain karana ku Allah teh dibere rek dibere lain. Lain. Allah ngadidik ka urang akhlak anu mulia. Allah ngadidik ka urang emut akhlak anu mulia ari ka pangeran kudu loba menta supaya naon? Supaya urang rumasa. Keur nyadarkeun urang yen urang teh sagala teu bisa, sagala teu boga. Kudu menta ka Allah. Teu kan? Supaya tertanam di dina ati urang yen sagala rupa ge nu saha. Nu Allah ku saha, ku Allah. Matak sing mineng menta ka Allah. Lamun urang taradaek menta ka Allah bisa sebisi sombong dina ati urang, pedah aing bisa. Ah, make jeung kudu menta teh ka pangeran da aing ge bisa. Tak kitu, ta eta nu cilaka. Lain supaya Allah mere ka urang, lamun urang teu menta mah dibere lain. Lain. Naon sababna? Da eta mah atuh bertolak belakang jeung kaayaan anu sabenerna. Kumaha? Apan kabeh makhluk oge dibere ku Allah. Memeh inget ge dibere ku Allah Ta'ala. Tuh. Aino dibere ku Allah teh barang nu tohaga kabeh kapeng-kapeng nu dipenta ku urang ku sabab bodo urang urang nganggap nu dipenta ku urang teh leuwih mahal leuwih istimewa nepi ka urang belaan muasaan eta hayang naon hayang beuneung eta karena urang nganggap eta leuwih istimewa padahal nu dibikeun ku Allah ka urang beurang jeung penting ku Allah dihujankeun ka urang. Nu urang tukung si menta teh ka Allah justru ieu anu leuwih mahal. Tibatan nu dipikahayang ku urang. Dan
teu saeutik jelema hayang loba duit, teu saeutik jelema hayang jadi pejabat tinggi, teu saeutik jelema teu kan hayang loba tanah, hayang boga mobil alus jeung sabangsana, nepi ka puasa. Mang puluh-puluh poe wiridan ditabel, diteangan ajengan. Teu ajengan boga rasa geus teter ieu, diteangan dukun. Kagidul kakaler, teu kan? Hayang naon hayang loba duit. Jadi cita-citana loba duit teh, jadi cita-citana jadi pejabat teh, jadi cita-citana. Ingat, loba harta banda. Padahal lamun ngareret kana nikmat anu ku Allah dipaparinkeun, memeh menta. Tukung si dipenta. Coba tingali awak urang. Coba rasakeun roh anu ku Allah dipaparinkeun ka urang, menta henteu urang. Coba cager nu aya di awak urang, kasalametan, kaamanan nu aya dina awak urang. Urang menta henteu. Henteu. Cik mahal mana? Jeung mobil Alphard mahal mana? Jeung boga tanah puluhan hektar, ratusan hektar, panon urang we sabeulah. Mahal mana jeung cager nu ku Allah dipaparinkeun ka urang? Pan urang teh teu menta cager teh. Timbah heula ge dibere ku Allah teh cager teh berang jeung peuting tuluy dicagerkeun ku Allah. Berang peuting urang teh diraksa ku Allah. Teu kan? Berang peuting difungsikeun ku Allah. Panona jeung bisa ningalina ceulina jeung bisa ngadengena irung jeung bisa ngambeu dan jeung sebagainya. Kabeh jeung fungsi-fungsina. Apakah ieu jasmani, apakah ieu ruhani, apakah ieu fungsi-fungsina ieu teh leuwih rendah tibatan dunya? Teu. Dunya jeung saeusina eueuh naon-naonana lamun dibandingkeun jeung paparin Allah nu aya di awak urang, nu urang teu kungsi menta. Urang teu kungsi menta henteu. Tapi dipasihan ku Allah. Dipasihanna ge beurang jeung peuting tuluy-tuluyan dipasihan ku Allah. Aing ngarenghap unggal detik, unggal menit. Nya, dipasihan. Menta bisa ngarenghap teu? Menta bisa ngarenghap teu? Asah mahal keneh boga mobil. Uluh, eta syukuranana oge meuli mobil Innova. Muncit domba jeung sabangsana. Lain eta bisa ngarenghap syukuranana sakumaha. Can mati ngadenge syukuran. Dan bisa ngarenghap. Hah? Mencit sapi alhamdulillah abdi teh syukuran syukuran bisa ngarenghap. Syukuran bisa hitut. Syukuran bisa kiih. Syukuran bisa ningali, syukuran geus ngadenge acan. Lamun begitu kengeng jabatan, naik jabatan, mencit sapi, traktir puluhan juta, ratusan juta. Asa mahal keneh eta. Asa mahal keneh eta. Nah, akhirna poho. Karena nikmat tumpang mahal. Nah, gitu kan? Karena ati bodoh. Karena nikmat tumpang mahal. Nah, sehingga ati condong. Karena nikmat anu ieu mah padahal rarawan. Malah kapeng-kapeng lain ukur rarawan. Nu dianggap nikmat. Padahal ieu terek jadi musibah keur dirina. Tian? Dek jadi musibah keur dirina. Teu saeutik jalma cilaka ku sabab jabatanana. Teu saeutik jalma cilaka ku sabab hartana. Teh. Ku Allah dibere harta loba rek dibere musibah da teu nyao, gitu kan? Nu ieu dipohokeun, nu diudag-udag lain ukur rawuan padahal eta teh musibah. Ngudag-udag musibah. Aya jelema nu beunghar nyacaka, gitu kan? Mane anana tuluy make jeung menta doa ka ditu ka dieu. Hayang boga naon, hayang boga pesawat terbang. Geus dibere pesawat terbang naik kana pesawat, rag-rag pesawatna. Anjur sakulawarga kabeh beak kabeh. Coba lamun manehna nyaho, yen eta nu dianggap nikmat teh, nu dianggap ieu nu termahal teh, nepi ka mohokeun nikmat anu wah leuwih mahal tibatan dunya jeung saeusina teh. Mun manehna nyaho yen eta nikmat nu dipikahayang teh, eta teh adalah musibah keur dirina jeung kulawargana, maka pasti manehanana bakal taud teuna eta nikmat. Tuh. Ieu loba jalma anu katipu.
numawi dawuhan Allah wala taghurrannakumul hayatud dunya. Omat aranjeun tongkatipu ku glamorna kahirupan dunya. Lihat. Naon ieu teh cenah hikmahna pangna Allah Ta'ala make ngawanti-wanti ka urang. Omat tongkatipu, omat tongkatipu. Karena Allah Ta'ala cenah nakdirkeun dunya teh sifatna teh nipu. Ngan jelema teu sadar, kada jarang anu sadar kunu nipu mah nya. Sadar-sadar teh geus beak we. Bener nya? Da eta aya jamaah Buya eta anu ka hipnotis. Ka hipnotis. Hah? Duitna beak dibikeun asupkeun kitu, kana ATM kudu dikirimkeun, kirimkeun gitu kan. Hah? Dipapatan telepon ku Buya. Telepon eta maneh kitu, eta naon eta kitu. Oh, cenah pan itu cenah priyogi anjeunna teh. Ayeuna teh cenah ngantosan. Saha eta teuing? Lain batur jelema ge tuh supir Buya. Aya tadi dia tah. Di papatan ku bina telepon naon eta maneh maneh make kitu sagala rupa ditanyakeun duka teuing teu nyaho maneh. Tuh. Ari keur kolang mah keur katipu teh ya, tu kan? Jadi teu kaharti nu mah patahan teh teu kaharti. Bener henteu? Pan loba kitu awewe anu kitu tah, ya? Dipapatahan ku indung bapana gitu kan? Ai maneh naon eta make kapelet ku si eta gitu kan pikeun hayang dikawinkeun maneh. Nepi ka belaan gorengkeun nu jadi indung bapa gitu kan? Katingali ari ku indung bapa mah naon atuh nu kumaneh rek diharepkeun teh disebut soleh henteu disebut beungar henteu disebut kasep henteu ai keur bogoh mah da gitu kan katipu teh ya gitu engke sadar-sadarna mah engke ke sadar-sadarna mah beuteung geus bureuyeung ya susu geus rayur gitu tah ari pek teh geuningan heuh teu nyaah ningali salat tara salat teh waktu puasa tara puasa boro-boro tahajud jeung duha gitu kan ka pangajian mong datang gawe ukur nyoh hape jeung ulin ka ditu ka dieu teh tempo dahar menta deui ka kolot kalo ka hutang ngera weuy kitu geus kitu mah da kabur sadar manehna ge ah uing cenah hayang diserahkeun ah yang talak tilu cenah nepi ka hayang talak tilu geus kitu mah padahal ti heula mah dipapatahan ku inung bapana apan keur linglung keur katipu teh tada sabab dunya mah nipu nepi ka loba nu cul salah cul naon aya rajin salat daek daek sa teh heueuh karana ieu cenah dibejaan salat teh keur ngahasilkeun naon nu dipikahayang ku manehanna lain salat dek bener sumujud ka Allah lain lain salat cinta ka Allah lain lain salat ngarumasakeun aing teh didamel ku Allah aing teh diurus ku Allah gitu kan hayang aing ku maula ka Allah. Allah miwarang ka aing digabrug Gusti nuhun Gusti miwarang ka abdi. Abdi teh sono kana piwarangan Gusti. Gusti da abdi teh siang wengi teh diurus ku Gusti. Dipaparinan warna-warni nikmat ku Gusti. Lain sono salah teh lain. Naon sababna? Teu kan? Karana atina geus katipu ku dunya. Nu aya dina atina teh itu we. Hayang jadi pejabat, hayang menang jabatan, hayang loba duit. Dibejaan cenah iya ta cenah salat iya duha iya gitu kan iya baca cenah iya surat waqiah mah penting iya gitu kan getol surat waqiah mah jeung surat jeung salat duha sabab naon getol sa teh karena aya beja iya teh paranti loba loba duit jadi atina teh dibawa salat duit bawa maca Quran duit gitu lain Allah. Lain Allah. Duit. Lain Allah. Allah nanti dijen ATM. Allah nanti dijen ATM. Gusti pada nyanak artos. Cokot gitu. Jadi tujuan anak ke ATM rek naon. Rek nyawat duit ya ungkul gitu. Sono ke ATM. Hah? Ente ke ATM mah. Sono na kena naon anak. Kena duit. Nah. Tuhan.
Karena itu bebeja ka Allah eta ge getol. Gusti abdi teh gitu kan gitu ya. Abdi usaha yang lancar segala rupa duit. Tah gitu. Heh. Ngan leuhung keneh, ya. Lamun dibandingkeun jeung jelema anu tara menta-menta acan ka pangeran leuhung keneh. Leuhung keneh eta oge nya, leuhung keneh. Lumayan gitu tah. Make jeung datang ka pangeran sumolondo dek naon sia? Nyuhunkeun duit. Datang deui salat duha nyuhunkeun hayang naon sia? Duit. Ya. Itu duit hayang jabatan gitu kan hayang dunya tapi tetep ya cuk kelas-kelas jalma-jalma nu saroleh mah salah eta kalakuan salah nah teuluih sono ka pangeran nah teuluih cinta ka pangeran nah teuluih ngagungkeun ka pangeran. Nah, nu diudak-udak teh lain pangeran. Nah, eta duit anu diudak-udak dina ati nyantel teh ka dinya. Lamun anjeun iman, yakin ka Allah Ta'ala, pan duit teh kebulna, tong boro duit dunya jeung saeusina teh kabehna ge kebulna tina kakawasaan pangeran. Maneh teu sono kanu jadi pangeran maneh. Tuh. Allah hiji tah nu jadi sababiah cenah urang pangna ibadah pait teh karena hate bodoh ka saha ka Allah. Hah? Karena bodoh ka Allah. Nah. Dua, pangna ayeuna pait ibadah ka Allah, zikir ka Allah teh karena ati tarik cinta ka salian Allah. Ati tarik cinta kana dunya. Di mana hate tarik cinta kana dunya. Nah, maka rek pindah teh pait heula. Pait. Dah. Ati tarik cinta kana naon? Kana dunya. Katilu nu jadi sababiah pait teh naon sababna? Karena atina masih keneh resep kana maksiat. Ati resep kana maksiat. Jadi maksiat teh amis. Maksiat teh amis. Ninggalkeun parentah pangeran amis, kan? Sok tanyakeun ka awewe, pait keneh ditutup orat atawa dibukatkeun tiung? Hah? Pek tanyakeun ka awewe. Pahit keneh make cadar atau dibukakeun ame katingali geulis urang kubatur. Dan nikmat. Ieu ditingali kubatur teh nikmat. Dipuji kubatur nikmat, matak dipajang-pajangkeun dina FG ge. Oh, geus diwedakan dina onan, dihias segala rupa, cepret foto ku sorangan. Ceplok tunya dina naon? Teh dina DP eta teh atuh mini seueur nu komen eta kan hayang katingali joget-joget jeung sabangsana buuk hayang katingali alusna kulit hayang katingali gelisna hayang katingali kitu tuh uluh jangkung ngalampanyatna hayang katingali umat imutna hayang katingali mun katingali ku batur teh atuh alain eta teh maksiat amis eta teh. Tah ieu nu jadi pait ibadah teh. Lamun urang salat di awal waktu komo make kudu berjamaah di masjid, gitu kan? Sok. Amis mana jeung salat kewelah, gitu kan? Hah, sorangan ge bisa lah gitu kan. Amis mana? Amis anu kewelah teh nya. Tuh nya. Tuh, ye. Karena resep kana maksiat. Resep kana maksiat. Mun urang nyaritakeun ka gorengan batur jeung maca Quran, amis mana? Ah, bara-bara amis maca Quran mah.
pahit nu karasa naoge nya bener. Tapi nyaritakeun ka gorengan batur kecempreng kidul ka kaler. Amis. Padahal maksiat eta tah karana urang cenah resep kana maksiat. Sajal manu resep kana maksiat ka Allah Ta'ala, maka mal dibere ku Allah nikmatna zikir ka Allah. Mal dibere ku Allah nikmatna ku maula ka Allah. Sajal manu atina cinta kana dunia, maka mal dipasihan nikmatna nying harapna ati ka Allah. Mal bisa dipaparina nikmatna ati bisa eling ka Allah, moal awakku maula dinaku ibadah ka Allah Ta'ala, moal dibere nikmat eta. Lamun atina nikmat ku naon, ku dunya, cinta kana naon, cinta kana dunya. Tuh teh anu jadi sababiah teh ta eta teh hartina penyakit. Eta teh penyakit. Numawi dawuhan ke ulama, kesimpulanana jalma anu di mana dibawa zikir ke Allah, ibadah ke Allah, berjuang di jalan Allah, berkorban demi Allah, gitu kan? Tuluy karasana pait kumanehanana secara global dulpeuna karana dina atina aya panyakitan. Hartina hatena gering. Dawuhan Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu mantenangan nukil kana syair sapalih ulama Allah, sapalih wali Allah, dawuhan eta kisair. Wa may yakudza famin murrin maridin yajid murran bihil ma'az sulala. Sajalma anu letahna keur gering, maka di mana ngasaan cai herang ge karasana bakal pahit. Yeah. Cek basa kolot mah cai asa tuak bari, sangu asa tatal bobo. Tuh, cai asa tuak bari, sangu asa tatal bobo. Kuma karasana pahit. Cai tuak kumaha cai tuak geus ngasaan tuak. Tuaknya babari, cai tuak teh cai nu aya dina jorah awi, dina buku awi, lamun dina musim hujan, gitu kan? Sok aya nyangkrung cai teh dina jorah awi teh, gitu kan? Lamun dibelah teh sok aya ngucur cai teh, gerasok letak, pahitnya luar biasa, gitu kan? Cai asa tuak bari, gitu kan? Sangu asa tatal bobo. Nah, naon dawuh Imam Ghazali sababiah? Sababiahna pangna eta cai anu sakitu, raosna ieu cai, segerna ieu cai, gitu kan? Malah karasana pahit sabab letahna keur gering. Lain cai nu pahit, letah anu gering. Lain salat nu pahit, lain pikir nu pahit, lain maca Quran nu pahit. Lain ya, lain tutup orat nu pahit, lain maca salawat nu pahit, lain. Tapi hati anu kering. Nah, kudu kumaha ya, kan? Di mana hati geus gering kia, gening leres dawuhan pangeran. Apal ayeuna mah nu dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala, nu dikehendaki ku Allah Taala kalawian dauhanana, dauhan Allah nu tadi teh ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, sing inget ku zikir ka Allah ati bisa tenang, nyaman, damai. Tapi ternyata karasana kumaha? Pahit. Nyaho ayeuna mah, oh ati aing keur. Si horeng nu dikehendaki ku Allah ku dawuhanana teh lain ati aing. Tapi hatena jalma-jalma nu geus nyaho ka Allah, hatena jalma-jalma anu cinta ka Allah, hatena jalma-jalma
anu geus ngewa yeuh kana maksiat, nu geus ngewa kana dunya, matak dibawa mun dibawa eling ka Allah teh amis nu kitu mah tatma enul. Kulub tumaninah nya we tumaninah. Da eling ka kameumeutna atuh. Da eling ka kabogohna atuh. Da eling ke kana kakebanggaanana atuh, kitu kan. Pirako teu nikmat. Ciga urang dibawa eling ngahayalkeun awewe lalaki anu dipika cinta ku urang, pan ngahayalkeunana nikmat. Nikmat ngahayalkeunana oge. Teh ngomongkeunana nikmat, ngadengekeun tentang anjeunanana nikmat, gitu kan? Maca suratna nikmat, teh urang maca surat Allah. Hay maca Quran teh maca surat ti Allah urang teh nikmat. Pahit. Sabab naon? Gering ati urang. Jadi urang paham tatmainul qulub teh qulub saha? Ya kan? Qulub teh hate, tatmainul qulub ku eling ka Allah cenah bisa tenang hate. Heh hate saha? Lain hate urang kieu lain. Lain hate urang mah pahit dibawa eling ka Allah teh, ya kan? Ah. Tapi hate na jalma-jalma manunya hoka Allah, nu cinta ka Allah, ieu bakal nikmat mun hate na dibawa eling ka Allah. Tapi kumaha ieu carana urang? Hah? Nah kumaha ieu carana urang? Dibawa eling ka Allah tebet bait. Sangkan amis kumaha carana? Carana sangkan amis, obatna aya dina zikir eta. Cara nak kudu dawam tului zikir, sabab zikir teh adalah obat, kan? Maka kerjal ma anu hatena gering, lamun hatena tului dibawa eling ka Allah seperti ngaleut jajamu anu pahit teh, kan? Jadi kedah kumaha tuh? Di mana palai damang kedah didawamkan dirotinkan, kedah teraswe. Konsumsi zikir walaupun pahit. Nah, sabab eta zikir bakal nyageurkeun. Tuh, nyageurkeun tina panyakit hate teh. Di mana cenah zikir tuluy-tuluyan, hate dibawa zikir ka Allah taala, ieu hate nu gering bakal berangsur jadi cager. Mun dibiarkeun ku urang kalaka jauh tina zikir ka Allah, laun-laun nu gering pae. Laun-laun nu gering. Di mana hate geus pae, geus moal bisa hirup deui. Susah eta mah hirupna, moal narima deui. Eta mah geus moal narima nepi ka paehna beneran we. Moal narima deui, teu kan? Oh, na'udzubillahi min dzalik. Maka kana ibadah mah mung sungkun sungkan paksa. Mun mung kudu disungkun, mun sungkan kudu dipaksa. Jadi jampena teh Allahumma paksakeun. Kan? Eta jampena. Jadi ulah ngantos-ngantos palai. Aya indung bapa santri datang ka dieu. Curhat ka Buya teh. Naon curhat teh pun anak teh cenah muli heula. Buya itu terus kumain geus muli heula teh mun ditaros ka abdi teh kitu da teu acan waka hoyong ka dieu deui urang ngantos sina hoyong we atuh penginten nya yeeh teh kumaha ari anyeun ibadah ka Allah teh hayang atawa dipaksakeun heuh kitu kumaha budak nepi ka poe kiamah ila yaumil kiamah kan dek ngantosan palai ngawas moal ya lain gitu paksa budak sina ngaji paksa budak sina sholat ulah ngantosan kersa urangnya nu jadi kolot nu jadi geus nini nini kieu geuni kanya ah jadi aki-aki geus nini nini gitu kan geus bau taneuh geus deket kana lawang kuburna ge masih karasa pahit masih dipaksakeun ah gitu teh mau tidak mau tekan kudu dipaksa budak teh waktuna salat ada can hayangkeun we ke urang adagoan hayangna moal ya moal mun guguruna ka tukang sulap mah mungkin
kan moal ya ibadah mah moal kabehana ge ti budak nepi ka aki-aki nini-nini nepi ka sakaratul maut dipaksa. Ya kan? Dipaksa. Tah engke di mana ku urang tuluy dipaksakeun engke laun-laun ieu teh jadi obat teh apaan bakal cager, gitu kan? Tuluy we jadi kanikmatan, mimiti we bijil nikmat, make jeung nikmat salat, gitu kan? Nikmat berjamaah. Aduh, nikmat maca Quran, nikmat. Tah tuluy, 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 tuluy suhunkeun ka Allah, Gusti parinkeun ka abdi nikmatna zikir ka Gusti, nikmatna kumaula ka Gusti, nikmatna berjuang di jalan Gusti, nikmatna berkorban demi Gusti. Oge icalkeun tina ati abdi nikmatna maksiat ka Gusti, nikmatna hilap di Gusti. Dan icalkeun Gusti. Eta teh kudu ngadua ka Allah, beurang jeung peuting ka Allah. Suhunkeun ka Allah ku urang suhunkeun. Pan urang nu ngasa-ngasaana ge pait ibadah teh, nah atuh menta ka Allah atuh supaya urang bisa amis ibadah. Bisa amis dikit, suhunkeun ka Gusti. Gusti, hati abdi sina, sina amis Gusti. Damangkeun hati abdi tina panyawat-panyawatna Gusti. Tuh, suhunkeun ka Allah Ta'ala. Ulah diantepan, kudu diubar aber. Salah sawiosna cara ubar aber teh adalah hadir dina majelis ilmu, tepang sareng jalma-jalma nu saroleh, penak sareng ulama-ulama Allah, gitu kan? Ieu teh salah sawios lanong. Lanong naon? Lanong hate gering. Ulah jarang ngaji, geus sidik kitu urang teh pait kana ibadah. Tuh jeung ulama jarang panggih, gitu kan? Sekalian libur alhamdulillah. Libur alhamdulillah corona cenah. Pangaosan ti libur heula alhamdulillah nepi ka alhamdulillah teu ceurik teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun masyaallah teu sadar di negeringna teu hayang cageur yeuh mun hayang cageur kudu deukeut jeung nu saroleh kudu ngariung jeung nu saroleh kudu tepang jeung ulama kudu ngariung jeung ulama paksakeun paksakeun. Aing maneh kumaha keur mah gering maneh aing ngariung jeung film deui Us ka kamar dina TV film, tuluy ningali dina YouTube film. Ieu ngobrol jeung itu, ngobrol jeung ieu, ai maneh ka ditu sono ai ka ulama teu sono aneh. Ai ka ditu sono ai ka nu saleh teu sono aneh. Ai ruang riung jeung si eta maneh sono ai jeung nu saleh jeung ulama teu sono aneh. Padahal ngariung jeung ulama jeung nu saleh mah pan eta teh nu nyageurkeun ati maneh. Kartos teu kudu aya we dina jero sahari-harina itu kan dina saminggu sabara kalimah urang ngariung jeung nu saroleh. Tah kitu paksakeun eta teh ubar. Naon deui cenah ubar teh? Nya eta hudang dipeuting. Dina waktu jemplang-jempling batur hees urang hudang, lain hudang hayang ki. Ai tembo hayang ki mana bisa hudang, nah ai keur tahajud teu bisa hudang. Antem we kula sakulisik nyeser-geser simut. Ngabedolan simut gitu kan. Lain gitu aja udang tahajud ka Allah. Eta teh ubar, paksakeun pait. Aduh tahajud teh pait, paksakeun ubar. Naon deui cenah ubar teh? Nya eta puasa. Sing rajin puasa kosongan peujit. Kosongan beuteung rajin puasa karena Allah eta teh cenah ubar. Naon deui nu jadi ubar teh? Sing rajin urang ngaos Quran bari ngalanyepan maknana. Teu kan? Ngaos Quran bari ngalanyepan maknana. Eta teh cenah ubar. Didawuhkeun ku ulama. Kan wa dawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadabburil ma'na walil batnil khala wa qiyamu lailin wa tadarru bis sahar kan wa mujalasatu salihin al fudala dah nabiye teh dah naon deui cenah ubar teh nya eta DPDP ka pangeran ceuri ka pangeran menta hampura ka pangeran dina waktu sahur
ceurik ka pangeran dina waktu sahur. Sok sing bisa ceurik ka Allah dina waktu sahur. Ceurik ka pangeran dina sajadah ngalenyepan lobana dosa ka pangeran, kadzaliman ka papada makhluk pangeran anu diancam ku seuneuh neraka, anu diancam ku benuk pangeran. Sok ceurik nyuhunkeun pangampura dina luhureun sajadah. Aya waktuna unggal peuting jam 3 atawa jam setengah 4 hudang ceurik ka pangeran. Nyuhunkeun itu pangampura pangeran, nyuhunkeun welas asih pangeran. Eta teh jadi ubar. Pahit paksakeun. Da eta atuh ubarna kumaha? Ubarna hate di mana hate gering teh 5 dauhan ulama. Teh hiji naon cenah? Hah? Raji naon? Sok maca Quran. Bari ngalanyepan mak. Kadua diajar ngosongan patuangan. Tuh, katilu. Katilu rajin sholat tahajud. Kaopat rajin DP-DP ceurik ka pangeran. Dan dina waktu sahur. Kalima daek ruang riung jeung nu saroleh. Dan ieu teh ubarna hate. Paksakeun geus. Dan nu nyaho kana panyakit ati urangan urang nu nyahona. Mesing urang disebut ku batur ajengan kiai ustad mubalik konang anger urang menyaho karena penyakit hati urang kan dirasa-rasa ku urang gerape kerasa-rasa ku urang kapangi penyakit hati urang teh panjang kapangi gering-gering hati urang teh ari ngomong mah bisa ngomong mah amis nah sababna atuh da ngomong mah gitu kan oh gitu kan. Hai ngomong ka batur mangana sehatan apan boga jabatan urangna. Jadi amis rumah tak ngomong mah hayang. Ngan lamun diomongan mung sarana oge kitu. Komo ka dituna dibere amplop mah. Dan oh gitu kan. Amis gitu lebih ka di dagang-dagang sahanu bade ngulem abdi mangga. Sahanu bade ngulem abdi mangga diantos ku abdi gitu kan. Oh, naon sababna? Da ngomong mah ieu aya gulaan, aya maduan ngomong mah. Amis, aya maduan ngomong mah. Kan dihormat ku batur, bae dituna make kejeng dibere amplop segala rupa gitu kan? Gitu. Tuh. Beda ya, ejeng amal sorangan. Mesti ngajengan oge ieu, sok kayaknya maca Quran. Geus amis can. Ubatur disebut ajengan, disebut ustad, cing maca salawat sabara ratus, sabara ribu. Ya? Geus amis can. Tah. Lain nepi ka tibalik disebut pendekar salawat. Nah, pendekar salawat bisa nyanyi. Bisa nyanyi mah amis ya. Harapun batur nyanyi, deuh joget-jogetan gitu kan. Oh, ya Rasulullah salamun. Tapi kan dikia-kia curug deh. Joget amis. Pendekar salat lain, lain pendekar salawat. Lain dia. Ya. Ayo pendekar salawat mah. Nu bisa salawat ka Rasul. Kalawan khusyu. Ngagungkan ka Rasul. Cerik. Bade lihat. Ngahadirkan Rasul di payunan. Batur eueuh nu ngadenge. Batur eueuh nu nyaho. Itu kan? Kul menang 100.000 sampai sapeuting teh eta pendekar salawat kitu ngaranana. Kartinta. Kade bisi salah nyeun istilah, bisi salah nerapkeun pangkat. Wah pendekar salawat lah, komo dibere duit mah ieu. Daek atuh dibere duit mah, jaba genah gitu kan. Nu ngalaguna genah, nu ngadengena genah da lagu eta mah. Alusna sora. Gitu kan? Ya, jadi kori urang. Oh, hebat kori internasional. Ye. Aye jadi umun urang jadi kori, sing inget, can karuhan hebat. Can karuhan hebat. Naon sababna? Dalamun urang maca Quran alus,
didengekeun ku batur komo nu ngadengkeuna loba sona alus pan geunaheun nu nu ngamacana resep didengekeun dihormat ku batur nu ngadengekeun resep resep naonana resep alusna sora resep naon resep alusna sora lain resep Qur'anna lamun jelema bener ahli Qur'an lain dina waktu ngumandangkeun suara emasna tapi dina waktu manehanana bisa maca Qur'an ketika batur eueuh nu nyaho sapoe sapeuting meunang satamatan Qur'an tilu poe tilu peuting meunang satamatan Qur'an batur eueuh nu nyaho tah kumaha karasana amis tah ieu ngaranna pendekar Qur'an kartinte bari ngalenyepan maknana cerik melilihan itu kan ngalenyepan dauhan pangeranana khusyuk kanu jadi pangeran letah ngucapkeun dauhan pangeran tapi ati jeung pangdenge dipusatkeun kana dauhan pangeran saolah pangeran keur ngadauhan kana dirina teh dina waktu pangeran marentahkeun kana hal-hal nu diparentahkeun ku mantenanana ketika urang ngucapkeun dauhan Allah, teu kan? Saolah abdi teh keur ngupingkeun Allah nuju mapatahan ka abdi. Allah nuju marentahkeun kana hal-hal nu diparentahkeun ku mantenanana. Allah nuju ngalarang naon bae anu dilarang ku mantenanana. Allah nuju masihan jaminan-jaminan ka hamba-hambana anu taat ka mantenanana. Allah nuju ngancam saha bae anu ngalanggar kana aturanana. Tuh. Khusyuk ka Allah Ta'ala. Sok. Urang nu macana. Urang nu ngadengekeunana. Gitu kan. Kumaha karasana. Lamun urang ayeuna rek maca Quran dina panggung. Didengekeun ku batur. Urang rek ngadengekeun. Jeung urang maca kulhu sarebu. Sapeuting. Kan. Maca kulhu dibulak balik. Dan meunang sekian juta tuh. Gitu kan. Ayeuna maca kulhu sarebu. Nu mere duit. Di mah anu ngadengekeun. Eueuh. Teu dialus-alus sorana oge. Kumaha karasana amis bait? Tah kitu. Tah kitu. Rijalul Qur'an. Jago-jago Qur'an, pendekar-pendekar Qur'an teh tah anu bisa maca Qur'an bari ngalenyepan maknana khusyuk kanu jadi pangeranan ngagungkeun ka Allah, ngagungkeun kana dauhanana. Teu kan dina waktu kabeh jelema eueuh nu ngadenge ka manehanana. Urang ninggal kumaha cenah amalanana para wali-wali Allah ngaos Qur'anna aya anu sawengi satamatan siang satamatan Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu mantana dina sasi Ramadan dina lebet salat wungkul wengi satamatan siang satamatan dibagi rata-rata 50 ayat dina sarokaatna ci kira-kira sabaraha ratus rakaat sapeuting sabaraha ratus rakaat beurang lain nyaritakeun taraweh lain nyaritakeun wirid maca Qur'an dina jero salat kitu lain nyaritakeun tarawih Allah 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 aya nu ngaos Qur'an dugi ka Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruhu ali puluhan tahun di Tegalan Irak mantananana dawam ngaos Qur'an puluhan tahun lain sataun dua tahun puluhan tahun mantananana ngaos Qur'an dina jero dua rakaat satamatan Qur'an nilai jadah dua rakaat satamatan Qur'an. Lajeng mantananana mantana wirid sholatna ungkul sawengi sarebu rakaat. Aya nu nyahoeun eueuh. Aya nu ningalian eueuh. Ari eta ti mana eta geuningan seueur manakib-manakib bari para wali mah tara nemong-nemong amal. Apan ieu ku Allah dipasihan terang ka wali-walina, kadang nabi nu dipasihan terang kitu. Atanapi malaikat Allah anu lajeng diungkap ku aranjeunanana. Teu kan? Diungkap ku batur. Jadi wali Allah anu uninga. Ari anjeunna mah teu ngadongengkeun. Deukeut ka pupus geus sugan ngadongengkeun kami salat 1000 rakaat, kami sapeuting teu. Ngan apan para wali Allah mah satu sama lain pada uninga.
Karena naon-naon nu dirahasiakeun ku batur na janti kajauhan karena amalna si A amalna si B uninga. Itu kan? Tangke batur nu ngariwayatkeun teh. Tah kitu, matak seueur dongeng manakib para wali kitu tina warna-warni amalna elmuna kahebatanana anu mana eta walina mah da teu pernah ningalikeun ka batur dugi ka pupus oge. Tapi naha atuh beredar manakibna karena aya wali-wali Allah. Kapeung-kapeung para nabi anu masihan terangna teh gitu kan, kapeung-kapeung jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masihan terang gitu kan, kana amalan si A amalan si B, kapeung-kapeung malaikat anu masihan uninga tuh sanes ngahaja nembongkeun anjeun sanes. Jadi kaunggulan wali Allah mah najan disumput-sumput ku aranjeunna ku Allah tetep diebrehkeun. Tapi sanes anjeunanana nu ngebrehkeun Allah nu ngebrehkeun kan. Tuh. Anu diebrehkeun ku Allah mah abadi. Nepi ka poe kiamah ge agung we ngalamun urang ngemreng-ngemreng maneh sayah mah unggal peuting salat tahajud kengeng. Alhamdulillah 50 rakaat sok emreng-emreng kan. Diemreng-emreng ku urang, ditembong-tembong ku urang, moal abadi moal. Moal abadi bakal dipareuman ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi nu disumput-sumput ku hamba-hamba Allah tina warna ning amal solehna, teu kan? Murni ikhlas karena Allah, karena milari ridha Allah. Ngajauhan tina riya, ke kusaha diemreng-emrengna ku Allah. Di mana ku Allah diemreng-emreng abadi. Najan geus ratusan taun ge ngaleute jelema siga lulut hayang jarah ka anjeunanana. Kan? Pabeja-beja kaditu ka dieu gitu. Beuki loba nu ngabugungkeun, beuki loba nu sono, padahal geus dikuburkeun ge ratusan taun. Padahal amalna ditembongkeun hari tante. Henteu, tapi ku Allah ditembongkeun. Hayu perlu janten catetan urang sadayana. Ya, tah iya dina ieu saat ieu manasik buyah teu wakan raskeun hancap bab dam. Ya, tapi neraskeun sakedik ieu mah nempelkeun. Nasehat ieu keur diri buya ieu mah nasehat teh nya. Keur diri bu nyaritakeun dongeng panyakit ati, ieu mah dongeng buya, lain dongeng ka arah ieu. Lain. Tuh, ieu mah keur mapatahan diri buya we. Ya. Moga-moga ku Allah taala buya sing dicegeurkeun. Oge saha bae. Anu masih boga panyakit hate muga ku Allah dicageurkeun. Sabab ieu geuningan anu ngahalangan ditarima amal teh ieu. Anu ngahalangan darajat luhur teh ieu. Beh dituna ka dituna haji bisa mabrur teh pan ieu nu halanganna. Dan asa eueuh kaitanana jeung kedek munga haji mabrur jeung teuna. Padahal ieu pan ieu anu jadi akar permasalahanna teh ieu. Kan? Anu ku urang kedah teras didamangkeun. Ya. Kudu rajin urang terus. Nyageurkeun ati usaha. Usaha. Terus usaha. Berjuang. Sangkan ati urang cageur tina sakabeh panyakit-panyakit. Nah. Moga Allah ngadamangkeun. Ati urang sadayana oge ati muslimin muslimat. Mu'minin mu'minat tina sadaya panyakit. Nah. Sehingga ati urang sadayana. Ati sadaya mu'minin mu'minat. Caang atina ku cahaya ti Allah Subhanahu wa taala, pinuh ku ridho Allah, pinuh ku katenangan ti Allah Subhanahu wa taala, pinuh ku kanikmatan kabahagiaan anu moal dirasakeun ku sahabae anu masih keneh aya panyakitan dina atina. Moga Allah Subhanahu wa taala ngaraksa iman Islam urang sadayana, nyampurnakeun iman Islam urang sadayana, nyampurnakeun hidayah ka urang sadayana. Moga Allah Subhanahu wa taala dina waktos Allah ngamautkeun urang sing aya dina puncakna hidayah di mantenanana. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. Rabbi gfirli amin. Sakitu heula anu kapihatur insyaallah urang tepang deui dina Ahad
berikutnya nyaeta kaping 11. Ahad kaping 11 Oktober. Dina Ahad kaping 11 Oktober ba'da zuhur. Insyaallah urang nuntaskeun masalah dam sareng anu sanes-sanesna masalah-masalah anu berkaitan sareng manasik. Oge ka para jamaah, oge ka sahabae. Ya. Anu bade badal haji diantos kubuya ya tadi ya nu bade badal haji diantos kubuya badal haji almarhum ibu urang rama urang atawa sahabae itu diantos kubuya moga-moga cita-cita urang dikubul ku Allah sing dugi ka jucung urang tiasa ngalaksanakeun munga haji umroh sareng ziarah sarta sing kengeng kamabruranana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.